Siap ngaos, sawios disentakan. Awas ulah kudu ningali heula ka tukang. Oh ya foto urang eta kuntuna kota kitu. Jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Islam itu agamanya Allah atau peraturan Allah yang diwahyukan kepada Nabi kita Muhammad, yang intinya keimanan dan amal perbuatan. Keimanan itu merupakan pokok akidah, sedangkan amal perbuatan merupakan syariat. Jadi akidah dan syariat mau bisa dipisahkan, lir ibarat buah dengan pohonnya. Akidah dan syariat mau bisa dipisahkan, lir ibarat gula jeung amisna. Akidah dan syariat mau bisa dipisahkan, lir ibarat uyah jeung asin. Setiap yang berakidah pasti bersyariat. Setiap yang bersyariat pasti berakidah. Wah mungkin jelema berakidah tapi tidak bersyariat, wah mungkin jelema bersyariat tapi tidak berakidah. Jadi akidah dan syariat kemana-mana pasti rerendengan babarengan. Itulah akidah dan syariat. Makanya terkandung dina eta akidah, dina ieu syariat Islam aya opat. Hiji akidah, dua ibadah, tilu muamalah, opat akhlakul karim. Bahkan saur Syekh Thohir Al-Jazairi, beliau mengatakan al-aqidatul islamiyah hiyal umuril lati ya'taqiduha ahlul islam ayyazimuna bisihatiha. Akidah Islam itu merupakan hal-hal yang diyakini oleh orang-orang serta akan menetapkan akan kebenarannya. Adapun akidah secara ijma atau secara garis besar itu ayat 7. Nuka hiji, umat Islam kudu rela, kudu ridho Allah sebagai Tuhan kita. Nuka dua, umat Islam kudu rela, kudu ridho bahwa Nabi Muhammad adalah Nabi dan Rasul kita. Nuka tilu, umat Islam kudu rela, kudu ridho bahwa Islam itu sebagai agama kita. Nuka opat, umat Islam kudu rela, kudu ridho bahwa Al-Quran itu sebagai imam kita. Nuka lima, umat Islam kudu ridho, kudu ikhlas bahwa Ka'bah itu sebagai kiblat kita. Nuka genep, umat Islam kudu rela, kudu ridho sadaya kaum muslimin wal muslimat itu adalah saudara-saudara kita. Lalu yang terakhir nuka 7, umat Islam kudu rela, kudu ridho lepas daripada ajaran lain atau agama lain yang bertentangan dengan Islam. Jadi lamun umat Islam mengklaim bahwa agamanya paling benar, paling baik, agama yang diridhai oleh Allah adalah agama Islam, wajar sabab menyebut nage orang Islam. Inna dina indallahil Islam, agama yang aku ridhoi saur Gusti Allah adalah agama Islam. Tapi Rasul nganjurkeun ka umat Islam, cek Rasul jangan kau mengganggu ibadah aktivitas agama-agama yang lain di luar Islam. Jadi titah ku Rasul ngaganggu, jadi titah ku Rasulullah diwarang ngacak-ngacak ajaran agama anu sajen. Bahkan ku Rasul dicarek menang ngagogoreng karena ibadah-ibadah agama-agama yang lain. Itulah toleransi, betul? Betul? Tapi lamun umat Islam beribadah tong wani-wani agama-agama nu sanes di luar Islam
mengganggu aktivitas umat Islam. Sebaliknya umat Islam pun tidak boleh mengganggu agama-agama lain yang sedang beribadah. Bukti ayeuna loba jelema umat Islam khususna nu beribadah di Gararanggu kusaha digangguna ku peraturan COVID-19. Teu meunang acara kikieuan teh keur kamari ieu mah aing ge 2 tahun nganggur teu ceramah kedeung batal lamun teu salama ieu ge acara nu ieu ge batal keur taun kamari ieu. Abdi nu kedah ceramah nelpon deui aya pagoni telepon wayahna ka ustad cenah geuningan batal ngahuleng be aing muriang we awak teh langsung tadi rek ada berkat jadi terjadi batal acara lain yang ukur di dia hungkul acara rajab mulut selama ada peraturan PPKM kabeh mubalik nusok biasa ceramah di panggung batal kusabab teu meunang ngayakeun kerumun pan rugi aing. Tapi kamari mah katulungan alhamdulillah ceramah loba dibatalkeun tepati kaluar teh nyekel mik selama 2 tahun alhamdulillah Allah maha sagalana dijamin milik rezekina komo ka kiai mah alhamdulillah nu paeh loba. Kamari mah katulungan kudu maot teh alhamdulillah. Jadi rada mawa barokah nu maot teh. Di Arab-Arab we asal batuk saeutik arodu ku santri itu. Alhamdulillah gemprang opatan kan lumayan dibagi waktu nage ba'da zuhur, asar, maghrib jeung isya kan lumayan lamun gocap-gocap ke 200 eta. Nakeur nurun pan usum corona mah. Hayang menangkeun gope teh hese tahlil teh. Gocap deui bari ngomong nanti kiai karena Allah ngomong jeung bedug sia emang naik teu kitu. Terus ya itulah ajaran baginda Rasul. Bahkan Rasulullah saking ku gagah-gagahna ajaran Islam dugikeun kabungahna datang bulan suci Ramadan haramallahu jasadahu ala niran jeung makdubunga hatena ku datangna bulan suci Ramadan bahkan geus merencanakan geus boga planning dina bulan Ramadan teh arek namatkeun Quran arek kalobakeun salawat arek istighfar arek kumaula kanu jadi indungna bapa arek puasa ditamatkeun arek salat tarawih dicacapkeun arek nyieun kaalusan arek loba sedekah arek loba turang turung sakituna hungkul kabungana hungkul dina hate eta geus ngajadikeun haram jasadna disentuh api neraka kakarak bunga can puasa bener kehaokan heula gampang nyanyi make paneri beres abdi mah lamun tausiah sok tara seserian paneri kewe lamun seserian ti awal sok parahoeun dapan jadi mubalik ayeuna mah serba salah heuras teuing dialomongkeun panitia teh pejet isukan teh mun abdi ceramah teh kudung takbir pasti isukan ngararomong ka masyarakat teh tong dipanggil deui kunaon kitu atuh naon cenah ngaji teh tintah takbir wae iraha sami Allahu liman hamidah cenah poho akhirna panitia pusing geus teangan mabalikna nu sesurian reangan di mabalik anu pecengeureun isukna diomong keneh ke masyarakat kumaha ngomongna tong dipanggil deui hanya duit geus manggil pelawak cenah meuli hajiat tiba di kaca akhirna panitia pusing cek panitia geus beras teu meunang seserian teu meunang ku aing pangyangankeun mubalik nu sajam cicing dina panggung teu ngomong nanaon teu meunang saya sudah teh moal diomong keukeuh diomong keneh ku masyarakat kumaha ngomongna DKM tong dipanggil deui tah mubalik rek naonan aing hadir cangkeul ngadagoan ngahuleng baca kiai jadi orang saimbangkeun bae heurasna aya cecengirana aya ngajina aya insya makanya ku Rasul diatur segala kehidupan Rasul teh diutus ku Gusti Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin bahkan hebatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi paling mulia di antara para nabi-nabi yang lain 25 nabi wajib dikanyahokeun ku umat Islam nu paling mulia ukur baginda Nabi Yuna Muhammad sabab Rasul mah dimuliakeun kuno maha mulia Allah subhanahu
Bahkan Rasulullah dijadikan manusia paling agung. Nah Rasulullah bisa agung sabab Rasul diagungkan kuno maha agung Allah subhanahu. Jadi Rasul matina tingkah pola laku lampa tindak tanduk keputusan perintah kewajiban paharaman segala rupa nah tara sambarangan nyarita sok ngantosan pituduh ti Gusti naon bae nu diparentahkeun ku Rasul sadayana nu diparentahkeun ku Allah. Naon bae anu dilarang ku Rasul sadayana nu dilarang ku Gusti Allah. Naon bae nu diwajibkeun ku Rasul sadayana nu diwajibkeun ku Gusti Allah. Bahkan segala rupa perkara nu diharamkeun ku Rasul sadayana nu diharamkeun ku Gusti. Jadi Rasul mah ngantosan heula pituduh ti Gusti Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Apa-apa yang diucapkan oleh Nabi naon bae nu diucapkan ku Rasul sadayana wahyu ti Gusti Allah lain kaluar tina hawa nafsu. Bahkan gagahna Kangjeng Rasul diutus ku Gusti Allah dijadikeun contoh. Hebatnya Nabi dengan ukur mere contoh tapi Rasulullah bisa mere contoh ka umat. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada diri Rasulullah suri tauladan yang baik bagi umat manusia. Hayang bener dagangna contoh dagang Rasul, hayang bener jadi karyawana contoh jadi karyawana Rasul, hayang bener orang dina usaha contoh bagina Rasul, hayang bisa hudang ti peuting salat tahajud istiqomah contoh bagina Rasul, hayang bisa ngalaksanakeun istiqomah dina kewajiban contoh bagina Rasul, hayang kuat dina zikir contoh bagina Rasul, hayang kuat dina tahmid contoh bagina Rasul, hayang kuat dina zikir contoh bagina Rasul, hayang kuat dina tahlil contoh bagina Rasul, hayang kuat dina ruku contoh bagina Rasul, hayang kuat dina sujud contoh baginda Rasul, hayang kuat dina ngadoa contoh baginda Rasul, hayang kuat dina istighfar contoh baginda Rasul. Termasuk hayang boga kawani di medan perang contoh baginda Rasul, hayang disegani oleh pihak musuh contoh baginda Rasul, hayang jadi pemimpin anu adil bijaksana contoh baginda Rasul, hayang bisa kasih sayang terhadap keluarga contoh baginda Rasul, hayang bisa ngabagi waktu jeung keluarga contoh baginda Rasul. Tina segala rupa aspek kehidupan tingkah pola laku lampah tindak tanduk Rasulullah mah mere contoh lamun urang hayang salamet di dunia jeung di akhirat contoh baginda. Insya Allah ya dunia maruksak teuing non sababna nu dicontona lain jalmi nu gagal, nu dicontona lain jalmi nu tukang maksiat, nu dicontona lain jalmi nu gede doraka. Kanjeng Rasul mah ti mulai lahir sampai wafat can pernah nyieun dosa sakali-kali aja. Alhamdulillah. Maka nanti orang lamun misalnya pamimpin geus nyontok ka Rasul insya Allah moal hese minyak sayur. Benar lamun pamimpin kabeh nyararontok karena akhlak Rasul moal hese sandang pangan. Betul Indonesia kalau dilihat itu pemasok kelapa sawit terbesar di dunia. Panggudena pemasok kelapa sawit itu adalah negara Indonesia, tapi bisa masuk ke negara sejen teu bisa nyumponan pangabutuh rakyat. Buktina minyak sayur hese ayeuna. Bener yes kompak kabeh umat Islam tong ngagoreng sangu sangrai. Bener ayeuna mah kumaha teu da liur. Mana liurna? Rek dibere bantuan kudu divaksin heula. Naon hubunganana? Bener ya? Rek dibere mah dibere we. Piraku batur teh nyatu kunaon teu daam can divaksin. Beres ya? Tapi teu meunang masyarakat ge ngagogoreng ka RT. Sok aya ngagogoreng. Aya masyarakat ngagogoreng ka RT aya. Ngagogoreng ka RW aya. Ngagogoreng ka lurah aya. Aya teu? Pedah tuh menang bantuan lurahna digogoblok, pedah tuh menang bantuan beas eta RW na dicarekan,
pedah teu meunang bantuan duit BLT RT nak digagawek lamun palebah teu meunang bantuan tong nyalahkeun ka pemimpin ragap diri sorangan kunaon aing nepi ka teu meunang kitu atuh imah RT digogodog ngagaji henteu sia yang KTP ge nuhun wae mana antara mere rokok aja bener ya coba lamun pundung RT na pundung RW na pundung lurah na pundung arek kumaha sih bener ya mau disamper ku tatangga Eca kurang nyokot beas kemana ka desa moal kunaon Eca make moal beasna dihakan RT Allah RT dicarekan emang di RT ngadahar beas RT mah di mana-mana ge ngadahar sangungan sangu tadina tina piring atuh sia teh maknya sangu tina beas rek naon diisikan ku maneh adi di dahar di tina beas naon gawe ibu osok dahar tina beas hah ibu osok dahar ka piring osok ulah ta dahar dina piring teh ari dahar mah dina luhur sama mana sia dahar dina piring ai beasna disamakan beres ya kade palebah teu meunang bantuan tong riweuh ngadoa we ka Gusti Allah mugi Gusti lamun bener jatah abdi kengengna ku jalmi anu leuwih ngabutuhkeun kana eta beas kana eta artos abdi mah ikhlas ridho Gusti kitu kan abdi ge kamari teh kabagian bantuan narek ngomong mah sedih abdi pamajikan teh mah dibegang ngising teh cai euy karunya ai daftar mah daftar fotokopi mah fotokopi kan teu kabagian wae beas teh sakalina kabagian beas meni geuneuh beas teh dilihat teuing beunang menggeuneuh meni ngabul beas masya geus palebah teu kabantuan mah urang ulah sok liweuh tudang tuding ka ditu ka dieu geus da palebah milik rezeki mah Allah anu nanggung insyaallah dimulai makhluk nu panggedena nepi ka makhluk nu pangleutikna ku Allah dimilik rizyan mana buktina ibu apal tongo apal sok coba tongo milik rizkina di mana coba ayo kan nyelapna teh dina eta ih anteng we di dinya nya barueun ka batur ge jong-jongna si eta mah da milik rizkina aya di dinya betul ini betul makana urang kumomen kos kieu lobakeun zikir ka Gusti Allah kajeuting peraturan arek kopin arek ocin arek kitu arek kieu tong riweuh urang mau hatena sing wusul ka Gusti Allah la ilaha illallah geura baralik deui ka Allah ulah poho ku pedah-pedah dibere corona nepi ka ninggalkeun kana ibadah betul mugi urang menghadapi bulan suci Ramadan sing barokah sadayana amin ya Allah ya Rabbal makana ibu luar biasa Islam dugikeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya hubunganna jeung Ramadan bahkan Kangjeng Rasul aya hubunganna sareng dina bulan Rajab nyaeta peristiwa Isra jeung Mi'raj baginda Rasulullah ulah gagabah ibu Isra jeung Mi'raj baginda Rasul hanya terjadi kepada Nabi Muhammad tidak terjadi kepada nabi-nabi yang lain Nabi Adam tidak pernah Nabi Idris can pernah 24 nabi can pernah saurang oge aya nu pernah diberjalankeun Isra jeung Mi'raj tapi hanya terjadi kepada satu nabi yaitu baginda Nabiuna Muhammad makana Rasul mah silsilah nage luar biasa nasab kaluhur nage Rasul mah diraksa dijaga ku Gusti dimulai Kangjeng Nabi Adam alaihi salam melalui jalur putra Kangjeng Nabi Adam nu namina Kangjeng Nabi Sis alaihi jadi Siti Hawa jeung Nabi Adam teh nikah sabada nikah teh Siti Hawa pernah melahirkan sebanyak 21 kali melahirkan jadi ayah awen pernah ngajuru 21 kali rejet nu aya pan ayeuna mah ngajuru ge lila pembukaan hiji pembukaan dua can deui sambutan can deui ceramah can deui kore lila aya kan ada angga ieu mah beres hari nu baheula mah da ngajuru teh babari lah aya tara aya pembukaan baheula tara kubidan tara disesar tara disisir tara disusur baheula rek ngalahirkeun teh asal karasa ngaheujeun nongol budak teh bedol ku salakina pandihan ajangan hirup budak teh beres
kan baheula mah anakna teh mongkeun da baheula boga anak 2 3 baheula mah paling saeutik teh 8 budak teh 12 komo paling loba 24 beres teh da ngalahirkeun babari dan nu kahiji nu hese mah nu paneurima komo geus teh diheujeunkeun ge budak geus nongol sorangan tah Siti Hawa mah melahirkan teh sebanyak 21 kali melahirkan tina 20 hiji teh ngagaduhan katurunan 40 hiji geuning loba amat pan Siti Hawa mah lahirna beda sakali ngalahirkeun awewe lalaki sajodoh 2 kali ngalahirkeun awewe lalaki sajodoh 20 kali ngalahirkeun awewe 20 lalaki 20 40 kan aya hiji anu lahir ka dunya teu ngabogaan kembaran saha Kangjeng Nabi sis alaihis lamun arek dipapai ku urang ti Kangjeng Nabi sis alaihis salam dugikeun ka Kangjeng Rasul sadaya luhur Kangjeng Rasul diraksa dijaga ku Gusti sawios ku abdi dipapai heula sawios Nabi Adam gaduh putra namina Kangjeng Nabi sis gaduh putra namina Anwas gaduh putra namina Yarid gaduh putra namina Kinan gaduh putra namina Mankail gaduh putra namina Yardukil gaduh putra namina Matusaleh gaduh putra namina Manau gaduh putra namina Lamik gaduh putra Kangjeng Nabi Nuh alaihi Nabi Nuh oge sami seorang utusan seorang nabi ngan diujina Kangjeng Nabi Nuh mah ku anakna saha Kanan teh iman ka Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam Kangjeng Nabi Nuh tepan gaduh pituduh ti Gusti Allah di piwarang ngadamel kapal di luhur gunung sing gede Nuh nyeun kapal di luhur gunung sabab kami arek nulunkeun banjir moal aya jalma jeung makhluk nu sajen nu salamet iwal syariatna anu numpak kana kapal nu dijieun ku mana Nabi Nuh nyieun kapal di luhur gunung diseunseurikeun ku masyarakat tuh tingali si Nuh gawe kudu eta aya gawe nyieun kapal ning di urang ge sok aya nya pemuda nyarineut petasan sok dicarekan geuning ku bapak-bapak gawe sia nyeutan petasan kudu gawena nyeuneut petasan nya batur ngusuk diomong gawe sia mah ngusep pagawean teh kudu pagaweanna ngusep terus ieu kadang sok aya deui jalma teh nyarekan kanu ngarokok keur kieu gawe seman udud kudu eta pagaweanna udud bener ya bener sabab udud mah geus dahar bari ngising ngalepusna ge pan duh ieu mah mul handap seungit beres ya eta Kangjeng Nabi Nuh begitu eta teh dilecehkeun termasuk diaromongkeun ku masyarakat si Nuh mah gawe nyieun kapal di luhur gunung ku jelema edan eta masyarakat saking ku ijib-ijibna ngaledekna ka Kangjeng Nabi Nuh kabeh masyarakat naranaek kana kapal Kangjeng Nabi Nuh ngising berjamaah ku sabab ijib-ijibna ka Kangjeng Nabi Nuh ngararising makaning orang Arab teh ngising cemplung segede-gede pot kembang ngarengkong mencret itu ieu kabeh masyarakat kararising dina kapal nu dijieun ku Kangjeng Nabi Nuh begitu Kangjeng Nabi Nuh arek neruskeun deui nyieun begitu ningali teh seungit nya loba pabalata kotoran jelema Kangjeng Nabi Nuh ngan usung sabda Gusti berikan keagunganmu, berikan pertolonganmu. Masyarakat tidak beriman kepadaku, mereka mah meledek kepadaku. Buktikan kekuasaanmu wahai Allah. Bener masyarakat kabeh diberi penyakit ararateul ateul kabeh awakna nu bisa mubaran kana eta ateul masyarakat dararatang deui ka Kangjeng Nabi Nuh men tapi ubareun naon ieu ubarna penyakit ateul cek Kangjeng Nabi Nuh aya ubarna di mana tuh dina luhur kapal nu mana nu dijieun ku aing di luhur gunung belah mana danana pokona pabalatak di dinya ngan omat ulah pahili kudu kunaik soranya itu masyarakat yang ngabru meuli parabut ieu nu aing dicabak malah nu aing bauna teh kieu aing mah tinggalin deui cenah ieu mah aya cabean gila aing mah cenah ieu teman belah dia mah cenah loba kerumpukan yen sabelang beureun tadina ieu pokona mah ulah patukeun eta piubareunana syariatna didoakeun ku Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam kabeh masyarakat morok kana kotoran nu diteundeun ku sorangan
ternyata zalim kajalma anu keur nyebar Islam teh lain kiwari hungkul di zaman Kangjeng Nabi nu ge geus semarak jelema anu ijid kana ajaran Islam teh. Leres makana kiai ustad di mana dicemoohkeun ku masyarakat termasuk di kitu di kieu ulah sok nyeri hate keun bae da eta mah geus sunatullah. Nah doakeun bae supaya menang taufik sinareng hidayah. Di Kangjeng Nabi Nuh teh dipiwarangkan naik kana kapal kukukan embung naik tapi Kangjeng Nabi Nuh dikenging dituduh ti Gusti Allah taekeun cenah ge binatang-binatang sajodoh-sajodoh kabeh jenis-jenis binatang taekeun mandilah ayam pelung ayam ieu ayam itu ditaekeun kabeh segala jenis binatang ditaekeun kabeh kana kapal Kangjeng Nabi Nuh geus kumpul kabeh rakyat nu iman ditaekeun kabeh kana kapal Kangjeng Nabi Nuh. Kangjeng Nabi Nuh teu daekeun naik ka sabab ngilikan keneh nu janten anak nakan ancan daekeun keneh naik. Begitu ditinggali kanan kapal ikan buru gara naik cekakan ngajawab nah jung bapak nu naik mah aing mah rek naik kana tangkal kalapa cek Kangjeng Nabi nu atukan lamun naik kana tangkal kalapa ge moal anu salamet deui terek bere banjir gede wah katangkal ge pangluhurna arek cicing dina pangkoncrotna wayahna ka dieu milu moal wayahna ka dieu moal jung bapak arek mangkat mangkat wae tong mikiran anak sakelas Kangjeng Nabi Nuh ternyata anak lagi bedegongna luar biasa atuh komo urang nabi lain wali lain kiai lain RT lain beres ya naik Kangjeng Nabi Nuh begitu datang banjir badak jelema nu salamet syariatna nu salamet ngan ukur makhluk-makhluk nu nalarae kana kapal Kangjeng Nabi Nuh alaihi di Kangjeng Nabi Nuh kapecah tilu sam yapis sam ka golongan rasul ham ka golongan ajami yapis ka golongan Ya'juj wa Ma'juj. Di Kangjeng Nabi Nuh gaduh putra namina Sam gaduh putra namina Arpasad gaduh putra namina Manan gaduh putra namina Saleh gaduh putra namina Abir gaduh putra namina Ara gaduh putra namina Sarud gaduh putra namina Nakur gaduh putra namina Tarikh gaduh putra namina Azar gaduh putra Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi. Di Kangjeng Nabi Ibrahim gaduh putra namina Kangjeng Nabi Ismail alaihi salam. Sabada Nabi Ibrahim teh nikah deui nyaeta ka Siti Hajar. Sabab mimiti rumah tangga mah Kangjeng Nabi Ibrahim teh nikah ka Siti Sarangan salami rumah tangga eta Siti Sarah teh bisa wae ngandung. Nabi Ibrahim unggal peuting teu eureun ngangkatkeun panangan syariat tangga doa hakikatna Gusti Allah nu ngabulkeun kana doana Kangjeng Nabi Ibrahim unggal peuting Nabi Ibrahim minta hayang dipasihan katurunan ti Siti Sarah tapi Siti Sarahna teu daekeun wae ngandung. Ikhtiar mah ikhtiar tapi Siti Sarah teu tiasa wae hamil. Begitu keur ngadoa ieu Kangjeng Nabi Ibrahim dongkap ka eta Siti Sarah ditawel ku Siti Sarah cangkengna. Kang, akang teh kunaon Siti aku ngan cirik wae. Akang teh keur ngadoa. Ngadoa naon akang? Moal ka dibejakeun. Ngadoa naon akang ning hoyong terang. Bejakeun akang nyona naon sok bejakeun. Akang teh keur ngadoa ka Gusti Allah hoyong dipasihan katurunan ti salira. Eta ngalakah ceurik Siti Sarah. Pan awewe malah mencerik teh kitu nya. Oh, wah awewe cerik oh ye. Oh. Itu cerikna kitu. Rumpat ka juru kamar Nabi Ibrahim eureun heula ngadoana disampeurkeun Siti Sarah ditoel deui ku Nabi Ibrahim. Sayang. Ngalieu ka dieu. Ditangkep eta ku Nabi Ibrahim teh Siti Sarah. Kunaon geulis make ceurik. Kunaon? Sok bebeja kunaon? Ning mah sedih kunaon? Ngambek ku akang dibejakeun kos kitu. Lain. Kunaon atuh? Teu kunaon sedih we. Sok bejakeun kunaon make sedih. Neng teh isin salami rumah tangga jeung akang teh tiasa masihan wae katurunan. Neng teh era, akang teh era. Hor ulah kitu pan akang mah uduni astajib lakum keur ngadoa ka Gusti Allah. Syariat tah hakikatna Gusti Allah ulah jelema teh ninggalkeun teuing doa. Pantar ku doa maksiat, ninggalkeun doa teh salah satu maksiat. Akang mah ngadoa ka Gusti Allah hayang dipasihan katurunan ti neng. Geus kau ceurik. Nabi Ibrahim mengupahan ibu istri kercerik dan ditangkap ku Nabi Ibrahim diusapan pitikna ku Nabi Ibrahim nepikeun kareta. Tos
sok gerak praktekeun ku bapak-bapak ka pamajikan arek moal mun parasea teh tangkeup pamajikan teh geus cicing cek kan biasana we sok nyiwit haram jadah siang mah aing nyaho beres ya abdi ge sok dipraktekeun namun keur parasea jeung pamajikan nara dilawan mau wapak nangit hungkul we aing lain sieun ku pamajikan na dilawan ge sarwana awe mah licik beres ya hungkul we aing an kesok cicing ngabaduut deh samperkeun aya kenapa kenaon aya gondongeun oh ditangkep ku abdi tadi usapan pipina tos jam hampuraannya eta teh lepe digitukeun teh kan abdi mah sok kitu sok teh diusapan pipina kana beungna terus mapai ka anak dalila di dimadanya depan ini eta atuh aja nu aing ieu kan sok kitu cicing eta didinya lilakeun terus ngadon ka hanabeun nah geus didinya mah eta mah terserah anda rek dipiting rek di smackdown sugan rek kumaha ge terserah eta beres didinya teh Nabi Ibrahim nyarios neng hapunten akang rek ngadua deui balik deui kana tempat ngadoana ngangkatkeun deui leungeun begitu ngangkatkeun deui leungeun Siti Sarah nyamperkeun deui di toel akang kunaon deui neng hampurannya bising akang tadi kaganggu nuju ngadoa sabab yang nguping neng nangis hampura heeh di hampura tadi oke kang tapi neng mau ngahalang-halang bilih akang bade hayong gaduh putra mah mangga tuh di belah ditu aya hiji istri nu namina Siti Hajar bilih akang rek nikah deui mah mangga neng ridho tah rek ditarurutan was rek diturutan moal Siti Sarah rek diturutan moal Siti Sarah rek diturutan moal teu asup bapak-bapak geus tong bebeja we geus cicing kata Nabi Ibrahim begitu ditindak ku Siti Sarah ngagibrik neangkeun Siti Hajar begitu dipanggihan langsung nikah hasil tina pernikahanana gaduhlah seorang putra nu namina Kangjeng Nabi Ismail alaihis Nabi Ibrahim gaduh putra namina Kangjeng Nabi Ismail gaduh putra namina Haidar gaduh putra namina Jamal gaduh putra namina Sahail gaduh putra namina Binta gaduh putra namina Salaman gaduh putra namina Hamyasa gaduh putra namina Adan gaduh putra namina Ad gaduh putra namina Adnan gaduh putra namina Ma'ad gaduh putra namina Nizar gaduh putra namina Mudar gaduh putra namina Ilyas gaduh putra namina Mudrika gaduh putra namina Huzaimah gaduh putra namina Kinanah gaduh putra namina Nador gaduh putra namina Malik gaduh putra namina Pihir gaduh putra namina Galib gaduh putra namina Lu'ai gaduh putra namina Ka'ab gaduh putra namina Murrah gaduh putra namina Kilab gaduh putra namina Qusay gaduh putra namina Abdul Manaf gaduh putra namina Abdul Muttalib Hasim gaduh putra namina Abdul Muttalib gaduh putra namina Sayyid Abdullah gaduh putra Sayyidul Rusul Sayyidul Saqalain Sayyidul Arabi wal Adam Insanul Kamil Sahibil Maqamil Mahmudah Sayyidina wa Nabiyina wa Maulana Muhammad. Jadi Rasul lain jalmi sambarangan sabab silsilahna jelas dugikeun ka Kangjeng Nabi Adam alaihis. Makanya Rasul di Isra jeung di Mi'rajkeun Allah rek masihan tugas naon? Tugas kewajiban ka Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi peristiwa Isra Mi'raj tepatnya 11 tahun santos Kangjeng Rasul diangkat menjadi nabi dina usia 51 tahun 8 bulan 13 dinten. Bahkan catatan sejarah pun menerangkan tahun hari tadi disebutna Amul Hadan. Nah maka disebut Amul Hadan sabab disebutna tahun kesedihan. Kangjeng Rasul tadi kantunkeun kedua jalmi yang sangat berpengaruh dalam perjuangan Islam. Muka hiji Kangjeng Rasul dikantunkeun ku Siti Khadijah pojok pertama na Kangjeng Rasul. Muka dua na Kangjeng Rasul tadi dikantunkeun ku Abu Thalib mamangna Kangjeng Rasul. Eta Siti Khadijah rumah tangga jeung Kangjeng Rasul teh mesra, ibu mesra, sakinah mawaddah warahmah romantis.
gagahna Siti Khadijah geus waukeun kana lengkas sampean katuhuna Kangjeng Rasul. Suara sendal nu janten caroge Siti Khadijah mah apaleun. Ibu geus pernah ngapalkeun lengkahna nu jadi salaki. Rasul lamun uwi ti mana-mana ngetok panto can ampok leungeunna kana panto geus langsung Siti Khadijah mah mukakeun panto. Urang kitu teu? Kitu teu? Makanya Rasul malah menguih di mana-mana ngetok panto heula mimitina. Teu dibuka rada laut. Teu dibuka keneh rada turun. Teu dibuka keneh muka sorban sarek hareupeun panto. Itu Rasulullah. Beda jeung salaki urang. Salaki urang mah mun balik di mana-mana teh mimitina laut. Teu dibuka rada tarik. Teu dibuka rada kenceng. Tadi buka keneh ngagorowok kana erang-erang panto molor sugan bener eta teh heuh tak nyanggir ge salaki maneh tak engke mah ibu wayahna lamun pahareup-hareup arek uluk salah teh ketok heula pantona lamun caroge tos uih berjamaah ketok panto heula dibuka ku ibu teh panto nu mahal mah kitu.